Hiji peuting di hareupeun emperan toko. Lamun bapak uing kutu nya, indung uing kutu. Pasti uing bakal jadi kutu. Eta budak leutik nu diuk gigireun preman ngocoblak sorangan, teu eureun-eureun. Preman geus mulai kesel jaba manehna keur mabok deui. Lamun bapak uing soang nya, indung uing soang. Pasti uing bakal jadi soang. Budak nuluykeun deui ngacaprukna. Eta mah preman nepi nutupan ceuli, balas ku gandeng ku budak nu terus ngocoblak. Lamun bapak uing simeut, indung uing simeut, pasti uing bakal jadi simeut. Da atuh si preman ge beuki lila mah asa beuki tambah kesel. Antukna si preman ngomong, "Jang, jang, jang, jang. Lamun bapak ilaing siluman nya, indung ilaing bangsat, ilaing rek jadi naon ah?" Budak nyerengeh sakedapan bari lumpat manehna ngomong, "Uing bakal jadi preman."